في الليل هدى لن ننطفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا. Jadi tetiasa ningal hiji perkara dilepaskeun tina siakna sareng susunan masalahna. Tidak bisa menilai perbuatan orang lain dari satu sisi. Sabab orang terang kasang tukang, terang kali tanana, terang awana, terang tengahna, terang lanjutanana. Setiap peristiwa itu ada urutannya, tetiasa ditinggal mung salah satu sisi. Nah, aya peristiwa menarik dina kitab Hayatus Sahabah. Mudah-mudahan tiasa jantan emutan kang urang sadaya ke mendudukan masalahna kada tepat. Nalika hiji waktu Rasul ngariung jami ngalangkung gitu. Salah saurang sasauran ini la abgaduh gina gitu. Abdi bati resep cenah ka jelema eta teh. Nu ngaliwat teh resep cenah jelema eta teh. Sabada ngaliwat maka sanes ngobrolkeun. Tapi ka eta jelema jan si anu teh resep ka manehna. Nya wawartos ka Rasulullah cenah pangbereskeun tepangkeun kumaha lah kumaha salira. Abdi teh hoyong terang cenah. Nan sababna eta jelema ngewa ka abdi gitu. Nya dipanggil wae ku Rasulullah, tanu ngewa teh gitu. Lima tabgaduh ai maneh teh kunaon? Mata mewa ka si A teh. Orang sebat si B-nya. Ada mana teh kunaon cenah ngewa ka si B teh? Ka si A teh. Cek si B, ini jaru wa ini khabirun bih. Abi tetanggana apa sakalakuan sapopoena cenah. Gitu. Ma raaitu yusalli salatan ila hadhihi shalah alladhi yusallunal baru wal fajiru. Kita kecapna teh eta mah jelema cenah tara salat sunat. Salatna teh wajib we wungkul cenah. Apa salat wajib mah cenah dipegawe ku sararea nu baong nu bageur salat cenah wajib mah. Itu pokona teh eta jelema cenah salat teh wajib we wungkul kada teh resep cenah gitu. Kurasa ditaroskeun kitu cenah dulur mana teh ngomongkeunana teh cenah. Mane tara salat sunat salat wajib wungkul. Ya Rasulullah salhu pangnaroskeun cenah asatuha wa akhiru waqtiha pangnaroskeun ari abdi osok salat goreng teu balik atawa nunda-nunda waktu pangnaroskeun ka pun dulur. Kasa ditaroskeun maneh ngewa lantaran salat sunat salat wajib wungkul osok salatna goreng kada ada gurudu waktuna geus salat tara salatna sae kemudian waktuna di awal wae nah atuh itu bade parsan alus deui ana jaruhu wa khabirun bihi abdi mah tatangahana cenah apa pilakuna sapopoe lam yud imut ta'am qattu illa hadhihi zakah yuaddiha al barru wal fajiru eta dasana tara mere mawe sugan mere dahareun cenah ka bahatur dikalukeun zakat teh cenah wungkul pas cenah aya zakat mah cek manehna teh dikaluarkeun ku sararea teh nu bageur nu baong zakat cenah kitu dia mah kur dieu ku Rasulullah cenah kitu pang ngawa ka anjeun teh cenah tara infak tara sedekah zakat wungkul eta jami selalu pangnaroskeun cenah kitu. Nah kuring almanatu tauliba anak abis sok nolak mun aya nu menta zakat pangnaroskeun cenah ka pendulur itu terus naroskeun deui kana ngewa teh cenah nya bisa zakat wungkul cenah bisa zakat wungkul tapi cenah manehna nanyakeun osok anjeunna manehna nolak mun dipenta para cenah cenah atuh naha anak saru aya keneh cenah abdi tatangana anak obirun bi apa pagaweanana cenah apa kalakuanana kaperatoskeun naon margina maru atau yasumu ila ramadhana cenah kitu alladzi yuadihal fajiru wal baru puasa nangan wajib wungkul cenah jelema teh gitu
Salah puasa sunat cenah. Pan sedai puasa mah, ai puasa wajib sadada ge migawe cenah gitu. Ditogengkeun tak cenah kitu ngewa ka maneh teh pangnaroskeun cenah. Nah kungsi abtartu yauman qattu bila maradin wala safarin. Panganyakeun ka pundur abdi kungsi teu puasa sapoe weh bari teu gering teu nyaba. Gitu. Ari abdi kungsi batal puasa Ramadan sapoe weh. Gitu. Padahal abdi teu nyaba teu gering panaroskeun ditaroskeun ku Rasulullah teh sana kitu nya sana puasana teh wajib bungkul tapi minta kajian perhatikan kungsi manehna teu puasa padahal teu gering teu nyaba henteu sasahuran bapak-bapak inilah adri la allahu khairan minka yeuh kana moyok kana nganggap goreng teh panampok kuring cenah la allahu khairan minka itu sendiri kakak makumane lebih halus batan mana la'allahu khairan minka anu dipikah ngewa kumane nu salatna wajib wungkul nu kaadianana zakat wungkul nu saumna wajib Ramadan wungkul lebih halus cenah batan mana apa sakumaha urang bade nyimpulkeun Rasulullah gitu la allahu khairan minka cek panapa kuring sana itu sana lebih harus batang mana kan mayok teh mayok jalema syarat wajib bungkus tara sodako tara merema we zakat teh sana bungkul tara puasa wajib sana bungkul cek Rasul itu sana lebih harus batang mana Bapak-bapak aya deui riwayat sanes. Inna rajulan sa'ala Rasulullah. Aya jami teu maras ka Rasulullah. Shallaitul maktubah. Abi salat wajib cenah wungkul. Kitu. Wa yasum Ramadan, mun saum Ramadan wungkul. Ahlalatu halala wa haramtul harama. Abi ngahalalkeun, abi ngaharamkeun nu haram. Ngahalalkeun nu halal, ngaharamkeun nu haram. A'adhul jannata ari abdi ka surga cenah moal. Naam, maneh ka surga. Itu abdi teh cenah lamun salat wajib ge cenah wungkul. Lamun puasa wajib ge cenah wungkul. Abdi ngahalalkeun, ngahalalkeun nu halal, ngaharamkeun nu haram. Ari abdi ka surga naam. Wa alam azid dzalika abi teh namane wa eta naam ka surga maneh kayak gitu abi teh namahan cenah salat teh namahan jeung sunat saum teh namahan jeung sunat ngahalalkeun halal ngaharamkeun haram abi ka surga nya ka surga abi teh namahanana nya ka surga oh ku apa bade kumaha urang nyimpulkeunana pada hadis sanes Rasulullah meningakeun man shalla isnatai asrata fil lailin wa fin naharin wa lailatin banallahu baitan fil jannah sing sana salat sunat 12 rakaat dina sapoe sapeuting gitu bisa deuyeukeun rumah di surga banallahu baitan fil jannah hadisna riwayat Ummu Habibah. Salat rawatib maksudna mah. Rawatib tiasa 10, tiasa 12, tiasa 14 gitu. 10 qobliyah subuh 2, qobla duhur 2, ba'da duhur 2, ba'da maghrib 2, ba'da isya 2, 10 gitu. Ayat 12 qobla subuh 2, qobla duhur 2, ba'dana 4 atau nabi dibalik gitu. Kemudian sanana sami jadi 12. Ayeuna 14, 14 na qobla duhurna 4, ba'da duhurna 4. Jangan 14 rawatib. Rasulullah anu rutin meda masyarakat rawatib, sunat rawatib teh eta sunat muakkadah teu tiasa dikantunkeun kajabi aya alasan gitu. Sebabna sunat muakkadah. Rasulullah
dijieun pikeun mana imah di surga. Tadi jelema abdi sunat wajib bungku. Abdi sunat abdi saum wajib bungku. Teu namiana nya ka surga cenah gitu. Saja anu ngabanding-banding teh berenang mencek jentrena mah abdi mah wajib abdi mah sunat kitu meureunan salat wajib salat sunat saum wajib saum sunat ya zakat ya infak sedekah ngewa ka kitu teh nah salat wajib bungkul cenah infak tara ngan zakat teh bungkul saum sudah wajib bungkul cek Rasul itu cenah leuwih alus batan maneh eta nu disebat sebuah perilaku tidak bisa dilihat dari satu sudut pandang. Tetiasa menilai ama hanya dari satu sudut pandang. Lantaran orang terkerang kasang tukang, terkerang masalah, gitu. Udah jadi ada orang yang amanah wajib bungkul ke surga, Rasul menjelaskan itu. Kemudian wajib jeung sunat nagata aya nu ka surga gitu. Tapi aya anu wajib anu sunat tapi goreng nu teh. Anu kahiji Bapak-bapak sadaya setiap orang tergantung kondisi masing-masing. Eta margina yu'tikumuna furoda. Wajitukumuna furoda aranjen bakal datang ka kaula teh saurang-saurang. Yitukumuna furoda da wa awal dilakwa seueur ayat nu sabad sanu jenis eta. Urang bakal napangan saurang-saurang. Lain jiga sakadar disuntik saurang-saurang. Masalahna saurang-saurang. Problemna saurang-saurang. Orang bertindak sarua tina problem yang tidak sama gitu. Maka ketika menilai seseorang kita tidak tahu masalahnya, terang problemnya. Ibu-ibu ayeuna mengeluh, cenah abdi mah batur mah tadarus, batur malahan itikaf cenah. Abdi mah dariweuh cenah kudu ngurus anu bulan puasa dengan kabujam saum jeung taraweh kitu mah tadarus komo itikaf henteu. Pak saya awal ka surga mah dapat kunci surga mah nah teu tadarus teu itikaf na masak siapkeun jualan poe isukan. Itulah problem orang itu. Boleh jadi orang tidak sempat untuk amal takorub dari satu sisi, tapi diamalkan takorub dari arah yang lain. Banyak cara untuk dicintai Allah, disayangi Allah, takarub kepada Allah. Kita dihadirkan dalam hidup dalam problem masing-masing. Maka kita tidak bisa menilai amal orang lain. Kenapa? Orang lain punya problem masing-masing. Orang boleh jadi teu apal. Kita margina tajasus tidak boleh, haram. Meneliti amal orang lain itu adalah haram, tidak boleh. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ismun fala tajassasu. Kita hanya memelihara amal orang pikeun pintonkeun ka Allah. Oke, dina amal orang kemampuan orang dina problem urang dipertanggungjawabkeun ku urang. Gitu. Eta furoda teh sana sakada datang saurang-saurang, setiap orang problemnya macam-macam. Allah Maha Adil. Anjeunna bakal menghargai apapun dalam takaran yang semestinya itu. Moal ngadolim seseorang, moal nyapirakeun amal seseorang dan bakal memposisikannya dalam posisi pantasnya masing-masing. Kata Marina tadi,
Terus sesahur nya ka surga, teu nambahan nya ka surga. Namun margina kita tidak tahu problemnya apa. Persis seperti di kehidupan orang sadaya. Ketika orang tidak tahajud lantaran dinas malam jadi satpam upamana. Tapi dia jauh kan nama yang lain, nama yang lain nya ada jaga keamanan teh pan taqarrub ka Allah eta teh. Tahajudna mah da bono bisa ngarona teh sare. Nah, seperti itu kan. Jadi orang bakal majudan ke Allah masing-masing teh seperti itu bisa menilai amal orang lain. Eta dipimaksa ku hadis terakhir talasun muhlikatun, ada 3 hal yang menghancurkan. 3 hal yang menghancurkan. 1 suhun mutoon kapedit nu dituturkeun. Ai suhun teh naon bentar sareng bahaya. Suhun mah pedit kuadrat, tapi ka diri sorangan ge pedit. Eta suhun. Ai pedit mah bisa jadi pedit ka batur. Tapi ari suhun mah pedit ka sorangan, bahkan tangtu ka pamajikan ka anakna ge kitu sarua. Ka batur mah komo. Lantaran ka dirina ge pedit. Jadi ka pedit dituturkeun. Berarti bapak-bapak potensinya aya gitu. Sebab ada baiknya juga kan. Pedit saya awan. Saya bendahara mah kudu pedit. Bendahara berehan mah beak gitu. Suhun mutawan. Kemudian hawa mutabaun, hawa nafsu yang diikuti. Hawa nafsu yang diikuti. Hawa nafsu itu ibarat tenaga, power. Gitu. Penting, tapi kadang dikendalikan. Ulah dituturkan, mau dituturkan silakan. Hawa nafsu mah dikendalikan. Ya sami dorongan untuk kebaikan juga kan. Adipadi teh memelihara harta diri sorangan itu kan sae. Dasarnya Pak, sae. Adipadi teh naon? Menjaga harta sorangan itu kan pedit. Tapi hawa mutaun. Kemudian hawa mutabaun, hawa nafsu, ambisi yang diikuti. Ambisi bagus. Nah, teu make ambisi mah nalian pagar ge moal pageuh. Pagar lantaran make ambisi nalianana. Nah, di tadi sareng bahasan ieu ijabul mar'i bi nafsihi. Seseorang boleh jadi ini yang Nabi menilai itu lebih alfatan maneh teh. Senajan made kita sunat, saum sunat, salat sunat. Ijabul mar'i bi nafsihi, orang kagum terhadap dirinya sendiri. Eta teh manusiawi, eta teh wajar gitu kan. Kita punya percaya diri. Teh manawi bahasa sareng cenah naon pentingna dibahas sareng ieu teh eta. Ada yang perlu takaran yang pas gitu. Ulah kurang ulah leuwih. Lamun leuwih jadi goreng, kurang goreng, pas gitu. Percaya diri, kemudian merasa diri mampu itu penting. Tapi ulah kagum ka diri sorangan. Sehingga melahirkan sikap tadi teh menilai amal orang lain dengan ukuran problem dirinya. Padahal tidak tepat. Kenapa? Setiap orang akan menghadap Allah dengan furoda, orang per orang, seorang-seorang. Nah, seorang-seorang teh problemnya seorang-seorang. Bapak tong alit mana? Ibadah ngan bisa sakieu sangakeun ka Allah. Gitu. Engke Allah bakal menilai dengan adil. Jangan rendah hati ketika melihat orang lain itikaf 10 poe orang. Tapi kada atus-atus teh atus. Persis seperti ayat ieu ku Syekh Asrawi dibahas panjang lebar ayat ke-48. Kanggo terakhir ayat tokoh terkenal Muhammad Al-Fatih, santri apa dina SKI yang menaklukkan Konstantinopel. Dia sultan ke-7 dina dinasti Utsmani, Turki Utsmani. Sebabna Utsmani atau lebih Turki Utsmani.
Sultan ke-7, ke-6-nya bapaknya Sultan Murad, kemudian Al-Fatih Muhammad Al-Fatih. Dia yang memutihkan sabda Nabi 800 tahun sebelumnya. 800 tahun sebelumnya Rasul ngaramal engke aya tentara terbaik, jenderal terbaik nu bisa ngalehkeun Konstantinopel, Romawi Timur, Bizantium. Rasul sasaran gitu. Kemudian berulang-ulang banyak orang mencoba, terutama dinasti Umayyah sering, tapi gagal wae gitu. Ingin membuktikan kebenaran sabda Rasul. Dan Islam bisa ngalahkan Romawi Timur. Tidak ada yang berhasil. Nah, yang berhasil siapa? 800 tahun kemudian sabda Rasul ngantunkeun nyata Muhammad Al-Fatih gitu. Dari dinasti Umayyah. Lahir tahun 1432, wafatnya 1481. Jadi usianya cuma seberapa? 1481, lahirnya 1432. 49 tahun usianya. Dia diangkat oleh ayahnya jadi sultan di usia 12 tahun, 1444. Lantaran Ramanah yang pensiun gitu, walaupun tidak langsung, tapi dia resmi jadi raja tahun 1444. Nah, kemudian menaklukkan Konstantinopel 1453. Menaklukkan Konstantinopel 1453. Iya sultan anu kalintang pisan solehna, tawadukna, usia 7 tahun sudah hafal Quran gitu. Sultan yang sangat baik. Nah, kemudian kagungan guru spiritual. Guruna seueur tapi salah sawiosna guru spiritual jenenganna Syekh Ak Samsudin. Syekh Ak Samsudin. Nah, lalakan sareng guruna. Nalika Al-Fatih sudah terkenal mengalahkan Konstantinopel itu, dia mengundang gurunya tidak datang. Ketika orang menyanjung-nyanjung karena dia yang paling sukses 800 tahun bisa membuktikan sabda Rasul, dia terkenal sedunia, sejagat. Orang berdatangan nusa agama sareng teu mengucapkan selamat sahabat-sahabatna. Anjeunna mengulam guruna teh sumping. Tapi lantaran jelema soleh teh ya ngamapung ka guruna teh sumping. Ajeunna nangkep nyimpulkeun berarti guruna teu sumping pikeun memperingatkan supaya kuring teu sombong. Gitu. Ketika sudah banyak orang memuji, guru teh kudu muji deui. Gitu cek dia masih orang mah geus loba nu datang. Mau datang cenah guruna mah. Saya Samsudin teh ya teu sumping. Nah, kemudian beberapa hari setelah kemenangan itu gitu sumping aya nama Al-Fatih napangan guruna teh gugah ulemeh tengah goler sumping cium tangan lajang minta supaya diberi kesempatan kholwat teh ngadua sasarangan sareng guru orang-orang tertentu itu teh diajak ngadua sareng di tempat tertentu sebabna kholwat itu kelompok sufi seperti itu. Ngadua, tapi khusus terbatas gitu. Orang-orang tertentu saja. Orang lain, orang Turki diterima, tapi Al-Fatih tidak, temenang tong. Bicara ku tong, milu holwat. Itu. Al-Fatih bahasa guruna di ulum teh datang mah teh nyari hate. Paham teh tadi, oh guruna keur ngawulangkeun, sangkan kuring teh sombong. Tegede hulu pedah kuring jantan orang terkenal dalam satu rangkaian kehidupan anu monumental. Orang berusaha berulang-ulang pengen ngalehkeun Konstantinopel gagal. Walaupun ada yang pernah dia gagal kembali gitu dari tahun ke tahun dinasti sebelumnya baru Al-Fatih itu ya mata ketika sukses guyur orang memberi selamat guruna diulang tidak datang tapi dia paham ini juga ulang ke hartos guruna teh sumping tapi ieu mah ai batur menang milu holwat ngadua bareng ari kuring teu menang gitu ditaroskeun ke cenah guru abi teh
Tindakan salira ku abdi dipahami, sering kali dipahami. Sadayana eusin ngawulang abdi. Tapi naha abdi hoyong ngiring holwat ditolak, padahal batur cenah orang Turki malang mangmulung dikengingkeun ku salira. Ari abdi teu meunang. Oh kieu cenah. Lamun jami holwat ku merem ka Allah. Mun geus menikmati holwat ngadoa ka Allah dunya jadi leutik. Jamin geus kumarem ka Allah, dekat dengan Allah, menikmati berdoa, dunya jadi leutik. Keur maneh mah teu meunang doa jadi leutik. Maneh mah sultan, maneh mah pamimpin negara, dunya teu meunang dianggap leutik. Matak tong milu holwat. Samun jama getol holwat dunya jadi leutik teu pati penting. Sedengkeun anjeun rakyat anjeun, negara anjeun, pertahanan anjeun, ekonomi anjeun masalah besar. Lamun jelema anu minang holwat nganggap dunya leutik bisa jadi pamingin juga gitu. Paham? Oh gitu. Jadi bapak soleh teh lupa-lupa. Eta Madinah Sayyidina Umar jam 8 menakan jadi di masjid. Di tahros. Nah cenah maneh di masjid waya kieu. Lajeng sasahuran eta jami teh akun abadanas abdi hayang jadi jami nu panggedona ibadah. Cenah abdi hayang jadi nu panggedona ibadah. Kumaha cek Umar? Abadu minka. Tuh nu di pasar lagi ibadah batan maneh. Nu di kebon ibadah batan maneh. Di pasar, di pasir, di rumah, di rumah, di pabrik, di kantor, lebih ibadah senabatan maneh. Bapak-bapak sadaya, Umar bakal nyarios sami ke tiap jami? Tentu tidak. Hanya ninggal jama pada itu pantar kumaha, posisinya kumaha, itu yang dimaksud. Keur pantar maneh mah lain cicing di masjid. Hiduplah bergeserekan dengan kenyataan, nyingkurkeun maneh tina masyarakat teh goreng. Dengan zaman ukaman kamampuan untuk mengembangkan berkah hirup, memberikan kemaslahatan. Karena dengan dirinya akan melahirkan kebaikan, meneueuh akan mengurangi kebaikan. Maka kanggo pemuda mah jam 8 di masjid teu hade. Teu soleh. Itu sahur Sayyidina Umar. Nu di pasar lebih soleh batan maneh. Nu di kebun lebih soleh batan maneh. Di waktu iman sadaya aya namun iman adaptasi. Rupina adaptasi tina hadis tadi ku Sa'di As-Siraji. Janten ulama anu rada kritis gitu ya. As-Siraji. Dongeng tapi adaptasi tina peristiwa nu tadi teh ya. Itu lebih halus batan maneh pan kitu sallallahu tadi teh. Nu wajib bungkul lebih halus nu batan maneh. Lantaran di manehna aya sifat yang tidak baik. Kagum terhadap amal diri sorangan. Nah, ieu mah adaptasi. Tapi ku bapak-bapak kada dipilih tong didongengkeun samarangan. Itu. Si beuring wantun ngadongengkeun lantaran si beuring ya naon tanggung jawab. Tapi bapak-bapak teu sadayana kenging ngadongengkeun ieu. Ieu lakona teh. Aya ustad, tah eta pangna lain ustad ulah oge. Aya ustad. Boga tatangga ke kakeuleun. Jadi katanya ku mending adaptasi itu tadi. Tadi kita baca sahabat, lajeng Sa'di As-Siraji ngadama tamsil. Dia adaptasi tidinya. Cenah Ustaz boga tatangan udang cenah kadang-kadang kaberangan Jumaan geus hampir adan ka karajo geus santek kabudak sering nyarekan jeung pamajikan sering hogak cenah ka jelema eta lantaran pigaweanana piomongan wae cenah cek Ustaz eta mah jelema kalakuan nu ngapain geugeureukeunan we cenah ngapain teh itu lantaran berenang hayang dari kompensasi kumaha carana sareng rada repeh cenah teh
disengolkeun, dibalibirkeun. Ungaya teh jelema nyieun salah pika keheuleuh dan batu hiji. Nyieun pika keheuleuh dan batu hiji. Nah, kompensasi teh. Nyieun pika keheuleuh dan batu cenah hiji gitu. Eta jelema pas dan batu hiji nyarekan anakna dan batu hiji. Jumaan telat dan batu hiji. Kemudian udang kaburangan dan batu hiji gitu. Terusnya gitu luka sabaraha mingon ngagunuk kayak batu teh gitu. Ngaliwat teh jelema nu ka keheuleuh teh ngaliwat teh wakosna ke sana ustaz naon eta batu seueur cenah kitu bade ngabalai gitu. Nah eta batu seueur kanggo ngabalai lain dosa maneh itu ngarenjang dosa maneh sana itu ngarenjang ngalapar nah kumaha ustaz itu teh naon tah ieu basa maneh udang kaberangan cenah tah ieu basa nyarekan budak ieu basa pasrah jeung pamajikan maneh ieu basa jumaahan ampir-ampiran kakara rek datang geus rek adannya ke karajo hari tah ieu tah mana teh datang ka pandeurina kita dosa maneh kabeh astagfirullahaladzim nyegruk ceurik hapunten cenah ustaz kitu nyegruk ceurik eta jalanya teh nalika terakhir batu teh dosa manehna nyegruk nangis bapak sadaya keur ceurik nyegruk itu sumping banjir bandang tak lemur eta paeh sadayana maot sadayana ustaz da maot tatangga pika heuleun maot cenah gitu selesai sadi asiroji dipariksa di akhirat dina hisaban ternyata jelema pika keheuleuan ka surga ustad ka neraka. Tatangga pika keheuleuan ka surga ustad ka neraka. Ditaroskeun tangtos be ku murid-muridna. Nah cenah Syekh eta jelema pika keheuleuan ka neraka ka surga. Eta jelema bika keheuleuna we ka surga. Eta jelema maot keur nyengcerikan dosa. Eta jelema ka surga lantaran maot keur nyengcerikan dosa. Ainani lam tanalun naro. Rasulullah aya dua soca anu moal tersentuh api neraka. Anu kahiji soca nu ceurik lantaran eling ka Allah. Jami anu ceurik nalika sieun ku Allah eta panon moal tersentuh api neraka. Anu karna dua panon anu bolotot nahan sare pikeun ngajaga keselamatan umum eta moal tersentuh api neraka. Batul sarenya grek manehna maksakeun hudang sabab melanggu keselamatan orang lain dia akan masuk surga. Jadi nu baong pika keheuleuan ka surga nah maotna keur nyengcerikan dosa. Dari ustad nah ka neraka maotna keur naliti amal batur. Maotna keur naliti amal batur surat Al-Hujurat. Ya ayyuhalladzina amanu tanibu katsiran minadh-dhani inna ba'dadh-dhani ismun fala tajassasu. Jangan meneliti amal orang lain. Nah, beda problem nah. Itu. Tetiasa dinilai sawajah gitu. Tidak bisa kita menilai amal seseorang dari satu sisi sudut pandang. Kemudian dibanding-banding merasa diri lebih baik. Nah, itu teh dia merasa lebih baik dibandingkan dengan amal orang lain. Pada amal orang lain walaupun materi amanah boleh jadi lebih sedikit belum tentu lebih buruk dari dirinya. Kemudian nama dirinya boleh jadi secara kuantitas lebih banyak belum tentu lebih baik dari yang kuantitasnya lebih sedikit. Lantaran naon tadi teh setiap orang menghadap kepada seorang-seorang. Ini tong alit mana ku amal urang tuh dibanding-banding urang tanggung jawab karena hidup urang amal urang seperti gitu. Allah tidak akan mendolim seorang pun sedikit pun. Fatila la yudlamuna fatila. Allah tidak akan mendolim seseorang walaupun
sedikit. Gitu bapak-bapak sadaya, perjalanan ayat anu pondok 100 nama tapi ku saya Asarawi dilebarkan, dijembarkan dan apa maksadan memang jadi fenomena baru. Kita dikritisi rasa bener sorangan surga teh nu maneh gitu. Kemudian dianggap menggunakan agama bikin kepentingan-kepentingan yang lain. Mata politik identitas buruk teh eta sebab dianggap agama dipakai dalih bikin membenarkan tindakan bikin kendaraan ambisi. Padahal saya Asarawi ari bener mah halus malah kudu. Tapi memang kalau salah kuda-kudana ya dua-duanya salah. Jadi surat An-Nisa 48 wala tuzaku anfusahum teh tuzakuna anfusahum teh kanggo Yahudi sareng Nasrani ini memang betul-betul mereka berdusta atas nama Allah. Kuring anak Allah, kuring kekasih Allah, kuring anak emas Allah, mau ke surga iwa Yahudi Nasrani kan itu berdusta atas nama Allah dengan sengaja. Namanya iftaroa, berdusta dengan sengaja. Tapi upamika durung ku kaayaan dituntut ku tanggung jawab hartosna nuju ngalaksanakeun pancen ti Allah. Ketika punya kemampuan tampil dalam kehidupan untuk menyelamatkan, itu harus merasa bisa dirinya mah kedah. Nah, kemudian kecap bertindak atas nama agama ya tentu salah. Tapi membela agama, nah jadi itulah tipisna kehidupan ayeuna teh dina bangsa dan kecap-kecap anu boleh jadi sae jadi awon. Nah awon jadi sae digunakan menurut kepentingan masing-masing. Seolah-olah anu ngalabel agama teh using menggunakan agama untuk kepentingan dirinya. Jadi politik identitas jadi buruk lantaran eta. Kemudian ada sifat nu kada ditebihan. Sanes bae orang Yahudi sareng Nasrani, orang sadaya oge naon kagum dengan diri sendiri, kemudian melahirkan sikap meneliti amal orang lain. Itu haram. Itu akan mencelakakan. Salasun muhlikatun suhun muta'un lajang hawa mutabaun lajang ijabul mar'i bin nafsi. Ada 3 yang mencelakakan, menghancurkan, bakhil yang berlebihan dan diikuti. Anu kedua hawa nafsu ambisi yang ditaati dituturkan. Salajeng nu katilu orang kagum terhadap dirinya sendiri. Itu sifat yang akan berbahaya. Oke, peryogi dikantunkeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.